serba-serbi mudik, nu arek mudik ieu pinuh kieu. Loba pisan bawa anak yang geus aya satas pinuh pisan, ditambah deui ieu kantong. Tambah deui kantong. Kantong es beriji 2, 3, 4. Serba-serbi arek mudik ya. Tingkah mana jelema mah ke kurang disepilkeun. Nya. Ieu arek mudik ieu meuli bebeakan kieu. Tong hilak so di subscribe lah. Ya orang pulang kampung ya. Ini mudik muni loba kieu ya. Loba pisan pokona mah ieu mah. Nu urang mah da henteu bawaan balik teh. Ieu babaturan urang ieu muni loba kieu. Muni beberapa kantong tuh. Tuh. Sok anu bade mudik langsung. Kumaha tah? Kieu carana? Mudik punya loba kieu ya, serba-serbi mudik ya.